Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Haji. Non. Saya perlu ke Pak Haji, ya, Teh. Perlu. Ya. Enak sih. Ya, biasa kan nyerian bawa ya, Pak Haji gitu. Doh, laki atuh. Sedih, Pak Haji. Biar aku laki kan nyerian. Kan nyerian, Pak Haji. Oh, awe ke Arab. Ditendang. Tanya. Bentak lah, mumpung gitu. Ah, ngobrol lah di radio, kue. Jadi, ayeuna kumaha, ayangna? Ya, tadi nama Bapak Haji teh rek meta tulung gitu. Rek meta cai gitu. Aya hiji awewe gitu anu dikansep Pak Haji teh gitu. Resep banget. Sugan heuh ku Pak Haji lah meta tulung lah gitu. Ari senah dinyinyiri ku awewe. Ya ieu merek meangane di Pak Haji lah nu itu mangkeun we gitu. Iya ya pangaresep soalna gitu. Terus anu di Arab enak kumaha? Aya keur di Arab bae mah teangane di Pak Haji lah gitu. Aya awe alus banget gitu ya teh supaya benang gitu. Heeh. Meta cai ka Pak Haji gitu. Meta syariatna gitu. Meta cai. Udah, ieu teh ngadenge di Batur Pak Haji teh terkenal ieu teh. Alhamdulillah. Gitu. Kan di Haji bajai lagi. Ya. Percaya imah ka Pak Haji mah. Oh, nya kudu lah. Haji mah kudu percaya. Percaya banget Pak Haji teh gitu. Bingung Pak Haji teh. Hanya ada digawe hal resenya, iya kan iya randana soalnya benghar Pak Haji teh gitu. Jadi didinya yang menang ke neta, bung capek. Bung capek gitu. Bung digawe. Bung di Berarti ngarah hartana. Iya bener gitu. Bisa aja. Aduh di Arab enak kumaha. Ah kenyum di Arab Pak Haji lah, kita marek kumaha-kumaha gitu. Penting mah orang ngarek yang randa, weno iya kira-kira bener-bener ke orang gitu ima Pak Haji. Nah misalkan kia rambun itu balik di Arab, eh kumahakan kudinya. Tah lamun itu mah diserahkeun diserahkeun moal gitu Pak Haji keun teh itu mah. Dibebener moal. Dibebener moal gitu. Ya dikawin ku batur kon deh. Ulah entong pamaya. Oh. Batur mah keun deh gitu. Soalna kan mah apa namanya di tanda uruh eta kitu gitu nya imah rek meunahkeun ayeuna we kitu Pak Haji tah lah. Eta syariatna gitu meta cai ka Pak Haji. Gitu. Pak Haji bisa nolongan didinya. Ari bila mana didinya resep ke awe itu gampang Pak Haji mah. Asal didinya kudu daek. Bete. Daek Pak Haji. Kurang mana sih? Deket Pak Haji, eta tetangga lembur. Gitu. Pokoknya gelis banget eta pirebutan eta teh randa teh. Eta Pak Haji. Pokoknya mental lah kuma sangkan bisa benang eta randa eta gitu. Naon lain ditewak? Atuh ditewak emang hayang Pak Haji teh aku masih Pak Haji teh gak boleh wae. Ya udah meni hayang benang. Ya soalnya kan anu tadi diceritakan. Tong hayang benang, hayang dimiliki. Nah eta inti nama hayang dimiliki nama lain jelma na sampai mana? Hartana. Hartana. Haji geng ngerti. Gitu. Sarua Pak Haji berarti. Aya sura Pak Haji meureun. Ya hayang. Ya udah sama Pak Haji gitu kana mah. Sama capek digawe. Hayang lain capek. Oh, Pak Haji teh. Aya na mah kieu. Awewe digawe. Lalaki di imah. Ya lalaki di imah yang ngubah piring. Yang ngubah piring. Geuseuhan. Anu mah jaman aya kudu kitu Pak Haji gitu. Heeh. Jadi nu selalu harus berkorban bukan laki kan laki awewe awewe emang mah awewe awewe mah selingkuh kumaha kan bae laki kawin deui nu penting mah duitna ngirim ngirimkeun gitu tujuan eta ayeuna berarti ka apa Haji meta cai tungguan lah. Masalah awewe mah nya emang Pak Haji. Tah cenah lah. Betul lah ya Pak Haji. Ih cai naon ieu? Oh nya cai mah ieu. Cai nginum. Buset Pak Haji. Atuh lain mentat lain cai ieu. Maksudna nang jampean pergi ka awewe. Buset. Aduh. Nya cai nginum. Nya cai jampean mah Haji mah tuh bisa. Wah, ibu gagal Haji tuh yo. Wah, tuh gua lek mangan aing ah.